Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Mitra, tepang dang deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui Mitra, neraskeun hanca garapan nu katuna. Carios kalayan judul Si Bujil, karangan Ki Leksa. Didongengkeun deui minangka mulangkeun katineung ku Mang Barna. Mitra, sumangga urang teraskin hanca nukatuna waktos dinten kamari. Sok ah kabarayun sadayana. Amit ampunun paralun ka Gusti nu maha suci. Nedapang jihad pangraksa para abdi-abdi seni. Sejak ngaguar larang Mitra kaung dangu, hanca nukatuna waktos dinten kamari teh upami telepat. Rengse dahar Si Bujil teh pinah katepas udud bari ngalamun di teger-teger ge aya we perasaan was-was lantaran geus kapikir mun bah sampar jalir janji geus lapur moal kapuluk mangkaning teu nyaho imahna teu nyaho asal usulna nyahona teh di pasar we. Jebul masiem, teuing tas di mana nganu sidik paromana alum. Teloba omong, bus ka jero, gek diuk deket Si Bujil. Ini nges datang, nges mak, hasil. Matak nih miti ayah gejed mak. Si Abah nakernya abak, atau teh hasil nagih teh. Cek Si Bujil. Sing sabar we Jil, usaha matara untung wae, tara lancar salawasna, kudu bae aya gejedna malah teu aneh, najan tepi karugi oge. Tapi emak ngaduakeun sangkan hidup teh lancar dina usaha, gede milik loba rejeki, sing loba nu mikanya ah, mika asih. Asal hidupna kudu bener bager, jujur yang satia. Ulah linyok, ulah bohong. Cek masiem mamatahan kak Si Bujil. Kadenge na asa nyerep, nyecep kana hate, temus kana jajantung, parat kana baya, sumaramah kasakujur badan. Deg-deg kana aja jantung matak ratug, kana hate matak pating sarblak. Nengomong nak lulus, basa nak ngarinah, tapi pangaruh nak gede. Lantaran rumasa, Si Bujil ge salah lengkah, salah timimitina, kumawani ngalicikan kanu jadi indung. Nah, kalah ngahulang Jil. Keun bae ulah sedih ku sakitu. Da biasana dagang mah ngan kahareupna mah kudu waspada. Komo hubungan jeung jelema anu can wawuh pisan mah urang teh kudu ati-ati. Ceuk inungna deui. Nuhun mah ngan sakitu temalna Si Bujil. Cang nak carita poe satuluyna Si Bujil geus init deui ka Sumedang. Kamana bah sampar ye namani tiiseun pan kamari mah aya anakna eleuh haramana ge karosong deui kamana atuh nya
Cek si Bujil ngomong sorangan. Panona rara tereret ka warung. Sugan lebah sampar keur jajan. Tapi eueuh. Si Bujil leuleus lungse. Jajan tung beuki ratug kamelang beuki daria. Gek diuk dina bangku panjang anu kuleuheuh. Panon teu weleh rara tereret. Di barung ku ratug jajan tung. Ah, isu keeneh meureun yeuh. Keni daguan we ah. Cekerentesna tuluy ngabijilkeun rokok. Maut sabatang. Palenyun udud diuk silatutug bangun anu tenang naker. Padahal hatena mah samaga. Sampurasun mitra. Panon poe beuki luhur. Panasna dimiti moreret. Kaayaan pasar beuki rame. Jalma balawiri pabeuli teu puguh. Nu balanya, nu dagang, nu ulin jeung sajabahna. Si Bujil terus nungguan susuganan Bah Sampar datang. Tapi nepi ka tengah poe can mol-mol. Si Bujil geus cangkeul hatena beuki teu puguh rasa. Jung nangtung cangkengna karasa nyeri. Aduh. Mana ribah sampar ya? Pokna ngomong sorangan. Terus neuteup ka warung sangu. Neuteu jauh tidinya. Biasa nama bah sampar teh sok ngadon jajan didinya. Malah si Bujil ge kungsi di jajanan sakali. Geus kitu si Bujil ngadeukeutan ka warung. Maranggok ngan aya saurang anu keur dahar. Tukang beca meureun. Daya anu kletik nyampai dina tak-takna. Gigirinana dudukui samak dituna. Punten. Si Bujil uluk salam. Oh, Ujang, bari tuang. Cek tukang warung beri kelapan biring. Badet. Tumaros, Bu, dupi. Bah Sampar. Angkat kemananya? Bah Sampar. Bah Sampar mana, Ujang? Si bibi tukang warung kawas anu heran. Nanti nyawin kana ngaran Sampar. Anu sok hicalan hayam di dia. Tah, pan kantos nada di dia. Abdi oge. Pan dibayar nanti ku anjena. Oh, anu wawag-wawag sepuh. On tukang hayam. Si Bujil deg-degan hatena. Nah, da eta mah sanes tukang hayam sareng sanes Bah Sampar deui. Duka saha duka naon pada melanana mah. Nanti kamah di geuteu aya. Ceuk tukang warung bari kerung. Gebeg si Bujil ngarenyag bakat kureuwas. Hatena panas jajantungna ratuk. Nyel amak beungeut na geuneuk lir beusi atah beuleung. Tapi ditahan heula. Pok nanya. Nulares, Bu. Ih, ari Ujang. Nyamuhun. Ta tukang hayam mah tara matuh di dieu. Ukur enjing-enjing we ramena teh. Tos saeup dagangan mah arui. Ari anu ku Ujang disebut Bah Sampar mah duka jelema naon. Mitra, leuleus ngadenge kitu mah. Gek si Bujil diuk dina bangku. Nangeuy gado bari ngahuleng. Geus tagweh yen manehna katipu meleg-meleg. Boah budak ngoran ngakukin anak Bah Sampar ge baturna keneh. Nu ngahaja rek nipu. Eh naon gitu jeung. Cek tukang beca anu kakara rengse tas sedahar biwirna kutap-ketap keneh. Hayam mah hayam kumaha tukang beca teu ngartieun dijawab kitu ku si Bujil teh jeung manco di cenah sumuhun abdi teh ngintunan hayam tos dua kali jempol sadayana teh tos dibayar pangaji 100 ribuan. Tah ayeuna ngabantun deui 20. Tapi nu pesenak kabur geuning.
cek si bujil bari ngalima. Amek nyendek tanaga midek leuleus weh perbawana teh. Oh kitu kade atuh Jang. Ulah percaya teuing ka jelema teh di kota ieu teh, lain di kampung. Jelemana rupa-rupa teh sarua. Sabab di kota mah loba jelema anyar nu datang ti jauhna. Ka dieu ngadon nipu, ngadon ngarah-ngarina, geus hasil kabur. Nu garengna mah nu di dieu weh. Cek tukang beca nganasehatan kasih bujil. Aduh nyaman akara sadar ayeuna geuning teh bener-bener ketipu. Kumaha tuh janjina eta teh? Barabat si bujil nyaritakeun lalakona ti awal tepi ka akhir. Tukang beca ungut-ungutan katara bangun karunyaan kasih bujil. Nugeus katipu ku anu ngaku ngaran Bah Sampar. Nah gitu lalakona teh mang. Mah atunya. Nya geus kieu mah hese atuh Jang. Kawur mah bawa kamana nyusulna. Udah hese. Tapi nya di dieu teh kamari mah aya budak ngora. Pas sore manehna teh naekkeun ayam kana kol buntung. Buka dibawa ke mana? Tepati mirosea ongkoh. Damang masuk di dia, mangka tema tuh. Cek tukang beca deui. Oh gitu. Eta nu ngaku Bah Sampar. Sok matuh di dia mang. Nyeta tepati merhati genjang. Sabab jelema teh loba. Dan memang ayah kana saminguna kungsi di dia. Ajak leje gue juga nama. Jelema gagah merendah pikasionun. Eta teh sok mintaan duit ke tukang hayam. Ting jeger ting naon eta teh. Da loba anu kitu teh Jang. Cek tukang beca. Bu. Palang siang. Jelema teh bener atuh eta mah. Duh kumaha atuh. Lain palang siang deui. Da ku ujang geus ka alaman teu benerna. Duh. Cilaka. Cilaka. Si bujil ngalengak kakara ayeuna karasa yen dirina katip. Ngahuleng sajongjongan mah disangareupan ku tukang beca. Si bibi tukang warung ge ngabandungan. Bangun karunyaeun deui. Dupi eta hayam bade di sana ka mana atuh Jang? Sumuhun icaleun kawitna bade di bikeun deui ka Bah Sampar. Da geus janji bade baur nganyuk. Tapi ari kieu carana mah nya bade diical ka nu sanes we bade dikecerkeun. Karunya teuing tu ka restoran ngical hayam mah biasana sok loba narima na teh di restoran mah jigana tepungan ka itu. Cek si bibi tukang warung nyaan karunyaeun. Nuhun bu nanging kumaha Bah Sampar teh nya. Duh bu teu uninga ka bumina bu. Ah lapur teh nyaho bibi mah. Duka jelema ti mana? Keur kitu, tukang beca cengkat memeh init mayar heula urut dahar. Lantaran aya muatan ngareret ka si bujil. Leos init si bujil ngarahuh. Saeungeus jajan heula tamah lapar, si bujil nanggung hayam ka restoran nu ditunjuk ku si bibi. Bus ka jero teu lila geus bijil deui. Paroman alum jigana bae restoran teu butuhkeun hayam hirup. Si bujil samar pola teuing kudu kumaha ari geus kieu kapaksa nanggung deui hayam tapi teu wani jauh bisi kawas ti heula hanas cape ari hayam teu payu. Duh sok tara kapalang ari keur sial. Ah rek nagoge sisi jalan deukeut pasar. Sugan we aya nu meuli yeuh. Cek hate si bujil bari terus milihan tempat anu merenah nu iuh jeung sakira rame kagiri digu jelema loba. Thank you.
Reg atuh si bujil teh heureun tanggungan diecageun. Si bujil diuk nangkep tuur. Panona rara tereret kanu ngaliwat. Mun aya awewe nu ngajingjing kantong jiga rek ka pasar sok ditawaran. Sugan we rek meuli ayam. Panon poe beuki luhur. Nu balanya beuki carang. Lapur teu payu hiji-hiji acan hayam teh. Kalajol aya hansip. Reg eureun. Teu ngomong song mikeun kikitir. Mangga Pak 1500-an ye. Arageung ngih lintuh deh. Cek si bujil sama rukna hansip teh rek meuli hayam. Atuh hansip teh rada keuleun. Bok ngomong. Heh, lain nanyakeun harga ayam kami mah. Ieu biasa ye. Retribusi pasar 100. Kituna teh bari nunda karcis luhureun karama hayam. Si bujil colohok. Da canyaweun. Terus melong ka hansip. Lila-lila si bujil kada kodok. Kana saku baju. Gorehel aya 100 song. Dibikin ka hansip. Bari jeung bingung kene. Naon maksudna? Hansip teu ngomong deui. Geus dibere duit mah terus ini. Mapay kanu sejen. Ieu teu aya nu kaliwat. Da memang kitu tugasna. Si bujil ngahuleng. Nenyokeun nu narikan duit. Rengap narik napas jero. Maklum can jero pangalamanana. Aneh. Ieu mah kalah ka aing nu kudu mayar. Ari hayam teu payu. Beuh. Kudu kumaha yeuh? Cek si bujil bari tangga. Di korona asa tuhur hatena bingung. Teku hante. Geur kitu teh jol aya dua pamuda. Gagah naker. Bukna jabrig make jaket hideung dekil. Masaurang deui mah make kaca panon hideung. Rajek deukeut karamba si bujil. Ah, paryagi hayam den. Mangga arageung geura yeuh. Cek si bujil bari nunjuk kana karamba. Bari suraseuri atau heun. Samarukna anu rek meuli hayam. Ah, ridulah hayam nama. Ridu. Duitna we lah. Cek eta jajaka bari namprakeun dampaleungeun. Geus urang deui luak lieuk. Kawas anu sieun nganyawan ku batur. Kulen. Si bujil melong bari kerung. Heh, pinaku teu ngarti. Uang keamanan 1000. Har. Pan bieu geus ka hansip. Beda deui. Eta mah keur nagara. Ieu mah keur keamanan. Ceuk eta jajaka bari molotot. Si bujil gempeur. Manehna kalah ka beuki bingung. Naha dagang teh bet kieu? Canaon-naon geus kudu ngaluarkeun. Si bujil ngahuleng. Si jajaka ngancam. Buru. Mante mayar. Dijabel kabeh hayamna. Ke. Ulah dijabel ye. Si bujil sieuneun. Terus ngaluarkeun dompet di korehan. Dibuka dicawaukeun. Anabreh aya duit salamar deui. Ribuan. Eta teh keur ongkos balik. Leungeun si jajaka. Mendingan sakilat nyamer dompet. Duitna dicokot lung dompetna dibikeun deui. Leos init mendingan gedig. Dituturkeun ku paneuteup si bujil. Aduh gusti. Dining keur sial mah teu kapalang. Beuh. Cek si bujil bari gagaro. Terus neureuy ciduh mata kuatir. Tetenyawan si bujil jadi ranyai kararoneng ras inget kana papatah Nyi One. Anu sakitu heuras nangelingan bisi katipu bisi kabobodo. Tapi kumanehna teu didenge.
Ari pek teh ayeuna mah jadi kanyataan. Tungtungna si Bujil teh ngarasa pusing. Ari ras ku nasib diri tapi kangalaman kitu. Keur mah eukeur ditipu ku Bah Sampar, katurug-turug duit nu aya nungtutan beak. Malah ayeuna mah teu boga pisan. Da dipaksa ku jajaka nu teu boga tanggung jawab. Alah, maya gunana dagang di dieu mah ye. Jiga na mending balik kaya ke mah ye. Kajen dibawa deui hayam deh. Lebar didagangkeun ge da eueuh nu meuli. Si Bujil taak eueuh harepan kana payu. Poe beuki burit, hayam teu payu hiji-hiji acan. Regeyeng ditanggung terus leumpang, mapai sisi jalan, bari ngalamun. Tinaku banget ngalamun, teu sadar yen dirina teh leumpang di tempat nu rame. Loba kendaraan, beca pabeulit motor ting saleber, mobil pating Darius. Ari nu inget Iwati, kacilakaan. Katipu, karebut, kabobodo, hate panas, jajantung ratug, sirah liur, amek kapegun. Bangsat sia, mun kapangih moal ditanya deui, ditampiling sing tapi kajeding sia, ditonyok tapi kabocok, tuman sia moal dibere ambun. Kitu cek si Bujil, bari terus lempang tungkul. Paeh ceuli, paeh panon. Tinggar rungna mobil teu kadenge. Pasuli warna kanaraan teu kaciri. Rasaan teh keur leumpang sorangan di tempat nu sepi jempling. Barang tepi ka parapatan, di dua jurusan aya mobil. Sedengkeun si Bujil nyolonong mentas. Teu luak lieuk. Jong-jong we tungkul bari ngalamun. Untung mobil kaburu mengpar. Ngan supirna ngamek. Rokaya nu hiji deui mah kalepasan da keur tarik. Najan teu nubruk si Bujil ge, tanggungan mah beunang. Cekit ceprak kubrag. Karamah aya murag. Salangna pegat. Karamah ngagorolong. Panto aya molongo. Nu sabeulah murag bisa belah deui ngajuralit. Rancatan mabuk ke tukang beca anu karek jol. Hampir weh tabrakan. Atuh tinggorowok jelema teh. Kabeh nyarekan ka si Bujil. Make polo sia mentas ya atuh. Nyaho jalan rame. Cek supir bari ngalawal tina janela. Tukang beca memehan nampiling. Da pipina reka babuk kurancatan. Sakitu ge untung katakis. Si Bujil sepa. Teu ngomong da sieun. Kalah alak ilik neangan karama. Nu hiji ngagorolong jauh. Pantona muka. Hayamna barijil tinggarapak. Nu hiji deui pejet kageleng mobil. Beuh, cilaka, cilaka ye. Cek si Bujil bari rampang rembeng samara pola. Tapi najan kitu ge aya keneh. Jelema nu karunyaeun. Karama hayam dicarokot dibawa ka sisi jalan. Nu kageleng ge didudut dipindahkeun ka sisi. Hayam tinggarapak aya nu paeh opat. Nu leupas aya limana. Bur berting ka mana tinggarapak sieuneun. Kasisi Kang, jalanan macet Kang, kasisi. Cek hiji jajaka bari nuyun si Bujil diajak kasisi jalan. Supir ting polotot tukang beca nulak cangkeng. Tapi rek ngambek teu tulus. Karunyaeun ka si Bujil nu sepa riwasin. Atuh gek si Bujil teh diuk di sisi jalan. Gigireunana geus nyampak karambah hayam. Eusina geus ngurangan. Tapi najan kitu ge,
si Bujil rada teger ayanu haat mantuan nulungan. Lila pada ngadiung, tapi geus puguh taya korban jiwa manusia mah. Nuntutan ting laleos, bari aya anu ngagerneng. Mae ditumal ku hayam, saulah jelemana we lah, kitu pokna. Atuh baturna, sarua deui sa pamadegan. Ngemplong hatena, dumeh jelemana mah salamat. Lalu lintas lancar deui kawas tekung si aya kajadian naon-naon. Tinggal si Bujil nungarahuh reuwas karereuhnakeun menang sababaraha jongjongan mah ngahuleng we teu mikirkeun naon-naon. Sanggeus rada lila kumpul deui lalembutanana. Beungeutna jiga getihan deui ret kana karama pejet hiji di jerona hayam pae saopat-opat. Renghap narik napas jero. Beuki loba kasusah teh karugian beuki gede. Dagang geus taya sumanget, barang urangan duit teu meunang. Duh Gusti, nah bet asa kabina-bina teuing sia teh. Cek si Bujil, ingat ka Gusti ari keur kitu mah hanya kana teh. Saeutik ge teu sadar kana kalakuanana anu kumawani ngabobodo ka indung. Kumawani ngajual barangna sasatna mah modal teu halal. Buah nage karugian nulain saeuti. Untung nyawa teu jadi korban. Keur ngahulang kitu, aya nu ngadeukeutan. Lalaki geus kolot, pakaian basajan. Teu make sandal-sandal acan. Make dudukeuy samak we. Baju batik geus kucel. Gek diuk gigireun si Bujil. Aya mana ujang geh. Mangga karenya ngeunakeun. Mari dagang, Pak. Nanging kumaha atuh? Jadi kieu ye mawa hayam 20 siki. Nyesa sakieu pae opat. Sawareh kabur ah. Rugi pisan imah ye. Dasar keur sial tara kapalang. Cek si Bujil bari ngalengis. Panona melong kana karama nu geus pejet. Ali, sesanya kumaha? Taak abdi teh Pak, maksad mah bade wangsul we. Kan ku baba dibeli 500-an. Cek eta lalaki jiga rek nulung. Ari pek teh bet kalah ka mentung. Teu ngarasakeun di channel Rasmi Mitra dongeng Mang Bang. Duh atuh Bapak, abdi teh geus rugi sababaraha juralit. Mono hirup dibayar 500-an teh beuki rugi we atuh. Si Bujil ngalengi sendiri. Bet asa ku harianeun nawar teh. Hayangnya baraha jujang. 15-an we Pak. Ah mahal deuing. Nyaba hayam reuwas teh ah sok begang. Wah da reuwasna ge karek bieu Pak moal nya ujug-ujug begang. Secara umum bapak mah. Si Bujil rada nyureng. Hatena keuheuleun. Ujang mah jara berjaya. Bapak mah geus pangalaman kana hayam. Bale dogung si kajadian. Hayam teh keur ulin ditewak. Terus ditimbang beratna aya 2 kilo. Geus disendak ke bapak teh dicarekan. Nepi kalak-lak dasar. Nah, di kilo deui teh jang. Kari satengah kilo. Cek eta lalaki bari papeta. Si Bujil ngadilak saeutik oge teu percayaeun sabab gede bohongna. Komo disentakna ku bedog mah nya, Pak. Tina 2 kilo teh jadi sawapeun panginten. Cek si Bujil bari terus memeres eta ayam. Rek dibawa balik. Komo ayam ujang matas dibawa tabrakan. Wah, ruasna ge make pisan. Pasti ukur sakebeureun. Cek eta lalaki bari nyarenge. Si Bujil teu ngomong deui. Leos init bari nanggung ayam. Hate na ngageremet mun kongang mah hayang nampiling ka eta jelema teh.
sabab kanu keur susah teh kalah ngeceh. Mitra kaundangu, eta jalma nuturkeun bari ngomong. Bapak mah ria jang, siap kadieukeun kabeh dibarong ku bapak. Henteu wani ari lima walas mah. Lima lawe we nya. Asal jeung karamana, da bapak hese mawana. Kitu pokna. Harga geus naek tapi hayang jeung wadahna. Si bujil teu nembalan. Terus lempang beki gancang, ngajuk juga stamplat, rek balik ka wado. Ari eta lalaki terus nuturkeun, pok ngomong deui. Kumaha jang dibikeun nyadawa moal, jeung tibatan dibawa balik. Mending jual ka bapa, da moal leungit jinis moal. Pokna kawas anu keukeuh jeung satengah ngaheureuyan. Si bujil panas hate, nak. Kerumah eukeur lebak ka pusing, ari pek ngadenge omongan kitu. Dikatahan amarahna, nafsu ngagedur minuhan dada. Reg eureun terus ngecageun babawaan. Rancatan dipaut, ret ka eta jalma. Disangkana si bujil rek mikeun meureun. Nyeh si lalaki teh. Siri marah mai, dah gitu atuh. Semaruk nama undung dibeli lima lawean. Sekalian yang wadahna, sok hitung separahin. Bayi tuli tungkul ngilikan saku baju ngodok duit merin. Ari si bujil geus beak kasabaranana. Tanta parah deui atuh. Hiu, jibet, jibet. Eta lalaki teh dibabuhkan kurancatan. Mangkaning awi sapasi dibabuhkan seseketna. Nyapu gua eta lalaki teh mani ngagero aduh-aduhan. Hei, ampun, ampun ujang. Aduh. Naon ieu teh? Aduh, ampun. Kitu na teh bari unur-unuran. Pipina kabeunangan. Tarang bancunur, rancatan teh nyayang sababaraha kali. Modar sakalian sia, nah kabina-bina teuing ka aing teh. Hah, kurang anyar teh. Cek si bujil hiu cibet. Ngababuk sakali deui, keuna kana cukang irung. Cer bijil getih seger. Eta lalaki katulengan, tetenyoan ranyai kararoneng. Terus sasampoyongan, bumi alam asa dengdek bru namru. Terus nama kapaehan, teinget kana naon-naon. Atuh rob lebat jalma, bari raong naranyakeun aya naon, cen aya naon. Si bujil ngajawab kalayan tenang, bari diiteuk kurancatan. Kurang ajar, rek nipu ka kuring. Maksa menta hayam jeung wadahna. Di mana kantor polisi, Pak? Cek digusur yeuh jelema teh. Tuman. Cek si bujil kanu ngariung. Oh, tukang tipu nipu kumaha? Cek hiji lalaki. Menta hayam bari maksa, malah make ngancam sagala rupa. Nya teh diantap ku kuring ge, dibabu ke sakalian. Samaruk nadek sieun gitu. Tong manting. Cek si bujil. Aya kasieun malah asa budal amarahna, asa copong hatena. Kakeuheul anu ti tadi minuhan dada ayeuna bedah. Nu ngariung silih reret,
rata-rata percayaan ka si Bujil. Lantaran si Bujil teh kaciri urang kampung. Pakaian basajan jeung mamawa rancatan deui. Tangtu nage padagang leutik. Si Bujil teu mali rek naon-naon. Kop kana babawaan regeyeng ditanggung deui. Init ningalkeun anu ngariung. Pugoe nu ngariung teh bingung. Sieun katempuhan. Nu embung kababawa mah kontan. Tinglaleos. Nu karunyangeun cicing keneh. Tapi kulantaran pada ningalkeun, akhirna mah kabeh init eueuh nu pipiluin. Untung eta lalaki teh teu lila kapaehanana. Kulisik-usik terus hudang. Nangkep tuur baring sapan pipina. Sirah karasa rieur. Beungeut nyareri. Hedan. Kamana wawalak teh ha? Aduh. Pokna bari alak ili. Tapi si Bujil geus teu kaciri. Teuing kamana initna. Tungtungna eta jalma. Ngahruk bingung. Awak nyareri. Hayam teu. Kocapkeun si Bujil. Nuker mejehna nete semplek nincak semplak. Geus anye cileu dina mobil. Geus pinuh kari ngadaguan hiji deui. Telila jol awewe ngora saurang. Gek diuk. Gerung mobil dihirupan. Gileung maju ningalkeun setamplak. Mobil ngadius. Si Bujil ngahenen dina jok tukang. Lamunan kumalayang. Miheulaan balik ka imah. Kabayangkeun nya oneh nu amek-amekan. Pantesna teh tijeding-jeding we bari molotot tutunyuk bari jejebris. Renghap si Bujil narik napas jero. Terus ngusap beungeut nyarane kana jok. Bari ngararasakeun kacape sakabeh anu kungsi kajadian kabayangkeun deui. Timimiti datang ka pasar katabrak katipu jeung diolo ku lalaki kolot tepi ka danget harita. Sia-sia teuing ya nyaan aing sia. Cek garantes hatena, tuluy peureum bari ngarasakeun kacape. Salah mobil ngagerung, panumpangna loba anu ngunutan. Kenek nangkel bari ngobrol jeung supir. Cag tunaheula nukir aya di setengahing berjalan. Kacaturkeun nyi oneh nu aya di lemur karang hideung. Harita teh kawas geus terus rasa teu ngeunah hate. Jajantung ratu gahatena pating sareblak. Barang gawe ge teu puguh diuk asa lalanyung, leumpang asa honcewa. Tungtungna gek diuk dina bang baru, ngahuleng ngahurun balung, kawas anu jalalauh panineungna. Sedengkeun masiem geus sasapu di buruan teu mali rek kami nantuna. Rehap nyi oneh narik napas jero sakapeung ngusapan dada anu beuki karasa hatena teu ngararina. Ai ai aya naon atuh ieu teh naha bet asa kabina-bina teuing biasana oge tara aya naon-naon.
palang siang Kang Bujil katipu deui ku batur. Cek nyioneh ngomong sorangan. Bila ngajadin tua tepuguh gawe. Lain eueuh pigaweun. Ngan hate teu genah rasa. Tapi katengah poe teu ka mana-mana pisan. Ari masiem geus rengse. Sasapu teh nyampeurkeun. Gek diuk. Kunaon ngagulang wae Nyai? Ulah sok ngalamun yeuh. Pamali eta teh. Mara keneh mah kudu rancingeus. Kudu motekar. Ulah loba cicing mata kausap setan. Nu akhirna ngalamun kanu teu puguh. Pisang saraeun eta teh. Cek masiem dari anaker. Tuh ka atuh mah. Kunaon ieu teh nya? Kuring mah bet teu ngareuna hate. Ah, ulah sok digugu parasaan anu teu puguh mah. Bangbrangkeun anggur mah ulah diwa cicing sok kance. Kalah tamah parna. Tuh kawas mah sasapu. Atawa naon we ngarah teu ngulu teuing. Cek masih emang deui. Nyone teu nemalan. Hatena begitu puguh lantaran manehna oge rumasa. Geus nyeun hiji kalakuan anu bakal pikanyerieun kana hate masiem. Sabab imah jeung tanah teh geus payu. Duitna geus ampir beak. Eh Nyai. Kesel mah teh. Rek nempo imah laneuh. Cek masiem bari teu nunggu jawaban. Nyurut turun. Leos init bari ngajingjing sapu nyere. Nyi oneh ngahuleng. Panona neuteup ka mitohana nu init. Les teka ciri. Kahalangan ku imah tatanggana. Nyi oneh ngarahuh. Loba kahariwang. Cag urang tuna heula. Masiem. Urang caturkeun geus tepi kanu dijug-jug. Teu alak ilik teu loba pikiran. Terus nyapukeun kalakai di buruan bisa deukeun kana lomang atuh tuluy nguriling ka pipir. Alak ilik kana tihang bisi aya rinyuh naik. Geus kitu koreleng ka tepas. Nyurungkeun panto brai muka. Kalacat unggah ngadaweung dina bang barung. Ngahuleng jiga anu keur mikir anu daria. Ari aing nanaonana make kudu ningalkeun imah. Da bisa keneh ku sorangan naon-naon oge. Ayeuna mah geus sehat. Kacai kaduga nyangu nyeuseuh. Babarasih jeung rea-rea deui. Aing teh kuat keneh. Ah, mending rek pindah deui we ka dieu. Keun bae baludak mah. Sina jongjon rumah tangga. Bisi kaganggu. Kitu garentes hate masiem. Mikir-mikir hayang misah deui. Lebar ku imah bisi ruksak dikosongkeun. Tapi jika geus kitu kuduna, poe eta Mang Dasma geus parat badami jeung pamajikanana. Barang nu bisa dibawa mah diringkid, dijajapkeun ku tatanggana, kudulurna, bring arinit ngajug-jug ka lemur karang hideung. Teu kacatur di jalana, urang kocapkeun bae geus tepi, langsung muru ka imah nu geus dibeuli teh. Ana bre aya masiem keur ngadaweung. Bangun anu bingung mikiran nasibna. Nyapuguh masiem teh ngarenya geureuwas lantaran kadinya loba nu datang jeung rebo ku babawaan. Lah, bade arangkat ka mana Ujang? Nanya ka Mang Dasma anu pangheulana nanggung dinggul diisi parabot. Regeureun
sarta babawaan diecagen. Pok ngajawab. Wah, kemana-mana, mak. Pan bade kadio yo. Bade ngalih abdi teh. Margi saur sepuh kedah dinten yo. Dupi mah saha. Cek Mang Dasma. Can apalin kamasiem. Mandi percanten mah, mah teh. Nu gaduh ieu nengong ujang. Ih, cager. Para mitra, hanya kau. Kabujeng nengong. Rupina dugi ka diheula dinten ayeuna. Hapunten samudaya kalepatan. Insyaallah enjing urang teraskeun dina seri anu kasalapan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.